tingali Pak ngap-ngapan kene Pak ta bekuku Pak segede tehel Pak ngap-ngapan kene tingali Pak manona ge molotot Pak ah panona Pak badag pisan Pak panona ge tuh wow segede tehel ta tingali ngap ngap kenanya panya. Woi, iya ngagupayan ka Pak Deni euy. Pak ka dieu, ka dieu, ka dieu cenah tuh. Angsangna.